Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram. Al-ayah. Wa qala nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamati as-shalah, fa idza saluhat saluha sa'iru amalihi, wa idza fasadat fasada sa'iru amalihi. Wa qala aidan as-salatu mi'rajul mu'minin. Wallahu a'lamu bihaqiqati muradi amma ba'du. Siswa-siswi anu kondisi kuliah di Rahman, si abdi pangen tenamihan ya asli di kampung Leuwieu, desa Setiawangi, kecamatan Jatiwaras, Kabupaten Samui Tasikmalaya. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Si anu ayeuna kayantos pada kamafhum kamaklum kusadayana bahwa ieu sasih teh termasuk sasih anu diagungkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Oh lantaran dina ieu sasih teh aya peristiwa anu sangat luar biasa anu dialami ku kekasih Allah, ku junjungan urang sadayana buktasna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anu ku nabi-nabi anu sanes mah teu kantos kaalaman. Diisrokeunana sareng dimi'rajkeunana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tah hasilna tina diisrokeun sareng dimi'rajkeunana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta teh salat anu 5 waktu. Insyaallah panginten si abdi di dieu moal lepas bade ngabahas tina perkawis Isra Mi'raj, lebetna aya 4 pembahasan anu peryogi kurang sadayana diketahui, jeung mudah-mudahan nyaeta kangge bahan ilmiah anu manfaat. Mana anu 4 pembahasan teh? Hiji tina bahasa Isra Mi'raj, urang sing terang naon sababna bangna Kangjeng Rasul diisrokeun sareng dimi'rajkeun. Kadua, kapan sih waktuna Kangjeng Rasul diisrokeun sareng dimi'rajkeun. Katilu, kumaha jeung bagaimanakah sejarahna Kangjeng Rasul diisrokeun sareng dimi'rajkeun. Kaopat nama naon atuh hikmah anu kedah dipetik ku urang tina peringatan Isra sinarana Mi'raj. Insyaallah 4 pembahasan. Hiji sababna, kadua waktuna, katilu sejarahna, kaopat hikmahna. Kahiji nyaeta sababna diantawisna aya 3 sabab alasanana bangna Kangjeng Rasul diisrokeun sareng dimi'rajkeun. Mana nu 3 sabab teh? Kahiji tasliyatan wa mubasyiratan bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Kumaha cenah? Tasliyatan wa mubasyiratan bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Naon maksudna tasliyatan wa mubasyiratan bin nabiyyi teh? Maksudna mah ngabebenyo ngabubungah ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naon cenah ge nu ngajantankeun kasedihna Kangjeng Nabi dina waktu sarita? Hiji sabab Kangjeng Nabi ditinggal mati oleh istri tercinta buktasna Siti Khadijah. Aya di dina Nabi Khadijah.
aya alhamdulillah. Didoakeun sahabat-sahabat istri namina Khadijah sing solehah sapertos solehah Siti Khadijah. Amin. Atau nabi nage dikantunkeun ku istri tercinta pasti sedih gitu tanya. Pupu Siti Khadijah disambung deui ku pupusna paman Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pupusna Sayyid Abi Thalib. Didinya Kanjeng Rasul pada nyebarkeun agama Islam ngalami kana kesulitan. Tos mak materina teu aya, da Siti Khadijah na tos teu aya. Nu ngabela tos teu aya, da Abi Thalibna meninggal dunia. Ngamaksad Kanjeng Rasul hijrah ka Taif. Ngamaksad pada nyebarkeun agama Islam sugan jeung sugan aya dina kasuksesan pek dina Taif didinya di daerah Taif bukan hanya disambut tapi malah disamping. Didinya Kanjeng Rasul nambihan kasedihna. Tah masa eta kejadian ku para ulama disebatkeun taun eta teh disebatkeun Ummul Husni taun kasedih. Ku sabab sakitu Allah Subhanahu wa taala ngutus ka paduka alam ditaikeun ka langit ka tujuh dugikeun ka Sidratul Mustawa ka Sidratul Muntaha kelas ka mustawan dugikeun nyaeta naon dibuka makom hijabna buktes nama diisrakeun sareng dimikraskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hiji eta alasanna. Alasan kadua pangna Kanjeng Rasul diisrakeun sareng dimikraskeun sabab ceuk para ulama dina waktu harita Allah Subhanahu wa taala gaduh tujuan yang ngadamaikeun dua makhluk anu nuju papaseaan. Mana dua makhluk anu nuju papaseaan teh kahiji langit kaduana bumi merebutkeun kana kaagungan. Ceuk bumi jejeg langit sanajan maneh aya di luhureun kami ceuk bumi maneh mah tetep kaunggulanana eleh ku kami ceuk bumi teh. Ceuk langit ge kitu teh bumi cicing tong hayang ngabul-ngabulkan keur maneh teh cicing dihana rek ngabul-ngabul deui. Tos puguh kula teh aya di luhureun anjeun berarti kula teh agung ti badan anjeun. Wah pasea gitu. Langit jeung bumi teh pada ngagaduhan alasan, pada ngagaduhan dalil. Ceuk langit tuh tingali bumi di kami mah aya bentang, aya bulan, aya planet, aya sanes kanten. Ceuk bumi dah nu kitu diagul-agul. Tuh tingali kakayaan kami di bumi, ceuk bumi teh. Tingali di kami mah aya emasna, aya intena, aya permatana. Gitu. Ceuk naon tah? Ceuk bumi. Ceuk langit ditebas deui di kaula mah aya Baitul Ma'mur. Terang Baitul Ma'mur teh. Terangna kana cita wae. Ari Baitul Ma'mur teh tempat tawafna para malaikat. Posisina lempeng sareng posisi Baitullah. Terang Baitullah mah di mana? Di Mekah gitu Baitullah. Jadi posisi nanti hanap Baitullah di luhurna aya Baitul Ma'mur tempat tawaf nafara malaikat. Cek langit gitu. Cek bumi oke dah nu kitu diagul-agul tuh di kami ge aya nu kitu mah nu namina Baitullah. Setiap tahunna sabaraha juta jalma nyumpingan ka Baitullah. Tas gitu mah hatunya urang teh eueuh naon? Eueuh nu eleh. Gitu. Ditebas deui ku bumi, tong ka nyebabkeun eueuh nu eleh. Ye di kami aya keneh anu agung kakayaan kami. Naon cenah ceuk langit teh? Ceuk bumi di kami mah aya nabi anu dipilih ku Allah, nabina para nabi, rasulna para rasul, pimpinanna para pimpinan putusna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
dipitukeun masih langit aduh lamun kitu mah eleh berarti mulia keneh maneh cenah cek si langit teh kasih bumi mata kieu tong kana-kana di luhur geus mulia keneh kami cek bumi teh geleng dirinya masih langit teh munajat ke Allah Subhanahu wa taala cek eta langit ya Allah ya Rabbul Izzati kaulama ngarasakeun diri dengki geuna namina bumi kupedah di bumi mah aya junjuna adi bumi mah nyaeta aya gustina para utusan terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cing atuh cobi Gusti eta junjunan Gusti teh kekasih Gusti teh sabakeun ka kami ceuk naon teh ceuk langit teh mata we aya peristiwa Isra saha eta poin katilu nu ngajadikeun sabab bangna Kanjeng Rasul Isra sareng Mi'raj sabab didinya Allah Subhanahu wa taala bade maparingkeun tugas ka umat-umat Kanjeng Nabi anu sama sakali eta tugas teh ka umat-umat sebelum Kanjeng Nabi mah teu dipaparingkeun buktasna tugas anu agung anu hese dilaksanakeunana anu abot dipidabelna buktasna mah salat anu 5 waktu. Kadua, kapan sih waktuna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diisrakeun sareng dimi'rajkeun? Waktu teh satahun sebelum Kanjeng Rasul hijrah ka Madinah. Iraha cenah ge satahun sebelum Kanjeng Rasul hijrah ka Madinah. Pami hitungan Masehi mah eta teh cek para ulama kinten-kinten tahun 620 memasuki ke 621 Masehi. Kumaha atuh ayeuna mah sejarahna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diisrakeun sareng dimi'rajkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kangge pijawabeunana sebagaimana dina dawuhan Allah Subhanahu wa taala dina Quran dina surat Al-Isra mana a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Tas sejarah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diisrakeun sareng dimi'rajkeun sebagaimana dina dawuhan Allah sawal Allah subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Awal mula diberangkatkeunana Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku Allah Subhanahu wa taala dimulai Masjidil Haram dugikeun ka Masjidil Aqsa. Eta teh lahilan dina waktu wengi. Ceuk sapalina mah sajam. Ceuk sapalina mah sajam ge teu naon sababna tempat bobona ge masih keneh haneut. Tuh padahal mah ayeuna lamun teh mah nyetang-nyetang naon ngetang jarak tempuh gitu tanya antawis Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa ayeuna kumaha cenah geterina jalan manusia itu tebih biasa ditempuh ku Kanjeng Rasul dengan waktu anu sangatlah cepat. Tapi make kumaha naon sababna sabab eta mah tos ngajantenkeun mukjizat tinggal di redaksina dina Al-Qur'an bukan sao tapi asro mutaati. Tapi ayeuna nu namina mutaati nu namina asro si neng nu acuk hideung nyakuan keong naik kana Honda Beat lumpat ka mana tuh ka ditu ka Bandung moal kantos sadinten padahal waktuna jarakna tebih ka Tasik Bandung teh leus. Tah begitu pun Kanjeng Rasul
Da bukan Kangjeng Rasul anu berkehendak mapahna, tapi dimapahkeun usaha ku Allah Subhanahu wa taala. Da sanes kanten oge lamun tos ku Allah dikehendak anu tadina hese gampang kun payakeun. Kitu tah. Eta pointen. Dan mulai Kangjeng Rasul diberjalankan ku Allah teh di Masjidil dugikeun ka Masjidil Aqsa kalayan yang dakwah tos anu sangatlah singkat teu nyeetkeun sawengi-wengi acan supaya paus para ulama mah sabalina tempat bobona ge masih keneh gitu. Bahkan bisa kata tilas bobona ge masih keneh gitu. Nah tujuanna linuriyahu min ayatina supados Allah ningalikeun kana kakawasaan anak sapalih ayat-ayatna sapalih tanda-tanda keagungan jeung kabesaran Allah Subhanahu wa taala. Menurutkeun riwayat sejarahna di Masjidil Haram satu acan dugi ka Masjidil Aqsa Kangjeng Rasul standby heula dina 4 tempat. Make standby istirahat heula, lamun pesawat mah make transit heula dina 4 tempat. Gitu tah. Mana 4 tempat teh? Kahiji Kangjeng Rasul teh istirahat heula di negeri Yasrib. Terang Yasrib. Yasrib teh mun ayeuna mah kota Madinah anu janten tempat hijrah pertama Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sindang heula di Yasrib Kangjeng Rasul. Pas sindang di Yasrib ngalaksanakeun salat 2 rakaat, namanya salat sunat didinya mah kita tanya berangkat deui kita tanya menuju Masjidil Aqsa. Tapi sebelum dugi ka Masjidil Aqsa istirahat kadua kalina anu namina teh di mana? Di Madian. Pas di Madian istirahat deui nu katilu kalina di mana? Di Bukit Sinai. Gitu. Kaobat kalina mah pangistirahatan Kangjeng Rasul teh istirahat di Baitul Lahmi. Tempat kelahiran anak Kangjeng Nabi Isa alaihi tahtos di Baitul Lahmi teh nembe Kangjeng Rasul berangkat deui dugilah Kangjeng Rasul teh ka Masjidil Aqsa di Palestina. Kapan nuhun Masjidil Aqsa teh gitu dugi ka Masjidil Aqsa. Cek dina riwayat mah didinya kitu tahnya di pas Kangjeng Rasul istirahat heula di mana di Yasrib dugikeun ka tempat pangistirahatan terakhir bukdasna nyaeta di Baitul Lahmi. Didinya Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngalaman 17 kejadian anu aneh jeung anu luar biasa. 17 kajantenan didinya. Daya sanes eta kajantenan teh tamsil ti Allah Subhanahu wa taala pikeun umatna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geuning di antawisna teh kitu tanya kajadian eta teh Kangjeng Rasul kantos ningali kitu tanya hiji jalma itu melah kana hiji tangkal pare terus dialak langsung dipelak langsung ini pokok 17 kejadian we didinya teh gitu. Satu acan Kangjeng Rasul dugi ka Masjidil Aqsa. Tah sabaraha Kangjeng Rasul dugi ka Masjidil Aqsa ngalaksanakeun salat 2 rakaat nembe Kangjeng Rasul diangkat ku Allah Subhanahu wa taala kalayan ngutus hewan buktasna nyaeta makhluk Allah anu disebatkeun kendaraan Kangjeng Rasul disarengan sareng malaikat Jibril naik ka langit kahiji. Di langit kahiji Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tepang sareng Kangjeng Nabi Adam. Beres di langit kahiji naik deui Kangjeng Rasul teh sareng malaikat Jibril naik ka langit kadua. Di langit kadua mah bedak sareng Nabi Isa berikut sareng Nabi Harun. Gitu. Langit kadua beres di langit kadua kejadian anak sami sampai dikeun sapertoskeun di langit kahiji naik
deui ka langit anu katilu. Di langit katilu mah penak sareng Kangjeng Nabi Yusuf alaihi salam. Di langit katilu naik deui dugikeun ka langit kaopat. Di langit kaopat Kangjeng Nabi penak sareng Kangjeng Nabi Idris alaihi salam. Di langit kaopat naik deui ka langit kalima. Di langit kalima mah Kangjeng Nabi tepangna sareng Nabi Harun alaihi salam. Gitu. Di langit kagenep Kangjeng Nabi penak sareng Kangjeng Nabi Musa alaihi salam parat nepikeun ka langit katujuh. Nah di langit katujuh mah Kangjeng Nabi teh tepangna sareng Nabi Ibrahim alaihi salam. Beres di langit katujuh ditaikeun deui ku Allah Subhanahu wa taala eta Kangjeng Nabi anu ngangge kendaraan golong sartana malaikat Jibril teh ditaikeun ka mana nyaeta ka Baitul Ma'mur. Cek tadi oge nu disebutkeun Baitul Ma'mur teh tempat tawafna para malaikat. Di Baitul Ma'mur ditaikeun deui ka Sidratul Muntaha. Di Sidratul Muntaha masih kene teu acan paraga tugas Kanjeng Rasul teh ku Allah Subhanahu wa taala dipiwarangan yang deui naik deui beuki luhur ka mana? Ka Mustawan. Tuk malaikat Jibril wahai Muhammad jeung we anjeun ayeuna mah berangkat nyarila ka ditu ka Mustawan sabab kaula mah teu diwiridian ku Allah titah naon titah manjang ka Mustawan. Sasampaina Kanjeng Rasul di Mustawan didinya Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ningali hiji jalma anu kasekna luar biasa gagahna kacibah dugikeun eta jalma ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditaros eta jalma tidak salah sama sanes Jawa jalma tapi makhluk Allah nuju nyarupakeun hiji jalma gitu. Dan pujeng-pujeng jalma pangkat ning urang anu pangkatna cacing cau pangkat malaikat Jibril pun ka Mustawan mah teu kei nonton komo jalma sabenerna gitu. Tapi makhluk Allah anu nuju nyarupakeun hiji jalma di dinya ditaros ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cek Kanjeng Rasul ya rajul malakut hei jalma naha anceun teh malaikat anu cicing di dieu teh. Dijawab ku eta makhluk Allah anu nyarupakeun hiji jalma lah bukan kami mah bukan malaikat. Oh kitu nya cenah oge. Nabiun apakah anjeun teh hiji nabi? Lah dijawab deui ku eta naon teh makhluk Allah. Sami kaula ge bukan hiji nabi. Lantas apaan atuh? Lain malaikat, lain nabi kok maneh cicing di dieu di Mustawan. Malaikat Jibril ge teh dimeunangkeun ku Allah naik ka mana? Ka Mustawan. Didinya teu ngajawab makhluk Allah anu nuju nyarupakeun hiji jalmi sumping nyaeta naon aya swanten anu tanpa jirim teh anu disebutkeun hatib ngahareos kana pangupingna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saur hatib atas kewenangan Allah Subhanahu wa taala hadza rajulun kana fid dunya lisaluhu rabbun bi dzikrillah taala. Ya Muhammad, eta makhluk Allah anu ditanya ku anjeun teh bener pisan sanes malaikat, leres pisan sanes nabi, sanes rasul, tapi eta makhluk Allah teh ngagambarkeun ka umat anjeun bila mana calik di alam dunyana lisana selalu basah mengingat Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Jangan kieu teh nama kage urang sadayana lamun pandai-pandai urang sadayana zikir ka Allah Subhanahu wa taala qiyama wa qu'uda wa ala junubikum tetep zikir ka Allah sanajan lisan ngobrol ka ditu ka dieu tapi hate nyangkut ka Allah hate eling ka Allah yakin jaga dina poe kiamat bakal kenging ka darajatan anu luhur di sisi Allah anu disarupakeun kana bakal diangkat
angkat derajatna ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan cuma cinta anu aya dina pikiran urang teh. Jangan cuma kekasih anu aya dina otak urang teh. Gitu. Jangan cuma selingkuhan anu aya dina hati urang teh. Coba kaditu kadieu sing emut ka Allah, zikir salawasna ka saha? Ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gitu. Jadi sawah dengan naon so la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. Padahal geuning cekan jeung Rasul oge kalimah anu paling dipika cinta ku Allah Subhanahu wa Ta'ala aya 4. Hiji subhanallah, 2 alhamdulillah, katilu Allah, kaopat la ilaha illallah. Eta nu paling dipika senang ku Allah Subhanahu wa Ta'ala, paling dipika cinta ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matak naon atuh dina sabada urang beresna tepat sok diwiridkeun ku urang. Subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, tamahan 8 la ilaha illallah sakal jadi jumlah 100. Minimal atuh sakitu we. Teu kene ngelikum-likum leos pas salat teh. Upami ibu kepala teh mah salat teh wah gancang gitu tanya. Ditawas ke mana bisaan salat gancang-gancang deui. Da kuing mah diajak salat teh ge 5 tahun. Ayeuna 23 tahun yang pantas tos tapis mah. Beda deui ceuk kana salat. Beuki tapis teh bukan beuki gancang tapi beuki tapis teh kana salat. Jalma anu berilmunya mah asa beuki teu tiasa kana salat teh. Asa salah we digawe salat teh. Hati-hati midamel lawanan teh. Midamel salat teh. Terus diancam ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan jantan motivasi kami urang sadayana mantaro kawiradan bahwa kirdut cenah eta teh. Saha-saha jalma anu ninggalkeun kana wirid sabada salat bahwa kirdut maka eta jalma teh leuwih ibaratkeun mon itu dah namina salat teh kapan munajat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayeuna beres munajat teu pamitan heula apakalah jadina kumaha kitu tanya. Itu sopan kapan sabat. Oke. Ta eta. Maka padilahna ayeuna urang kitu tanya selalu mengingat Allah teh jaga dina poe kiamat bakal kenging nyaeta suatu patempatan bakal kenging harkat derajat anu luhur anu disapertikeun kana mustawan termasuk makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Jeung deui Muhammad eta makhluk Gusti anu nyarupakeun manusia anu ditanya ku anjeun teh eta teh gambaran makhluk anjeun anu di alam dunyana hatena nyantel ka masjid. Teu nyantel ka bogo, ka masjid nyantel hatena teh. Nuju sakola kita tanya ngemutan masjid ke salat sampai di masjid mananya gitu tah. Kapan era masawihna hese hoyong lebet ka mana teh? Ka masjid teh. Teu aya we hate teh nyantel di mana urang salat di masjid mana gitu tah. Teu aya. Nu aya teh dina hate teh salat di imah cenah gitu. Sok emutan masjid artina masih daek ngemutan salat. Poin anu katiluna walam yastasib liwalidayhi qad jalma anu cicing di mustawan eta teh adalah gambaran umat anjeun anu di alam dunyana teu pernah ngadeuikeun kana hatena inung sabadana pertanyaan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kajawab melalui suatan hatib teh telah didinya Kanjeng Rasul dibuka hijabna ku Allah nu aya dina soca anu aya dina badan dugikeun ka Kanjeng Rasul biasa bermunajat secara langsung sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Didinya Allah maparingan suatu kewajiban anu mulia ka Kanjeng Rasul berikut ka umatna buktosna salat anu 5 waktu eta oleh-olehna sawirat mah salat anu 5 waktu. Nya penetapan anak ku Allah dijadikeun eta salat teh nyaeta 5 waktu dina sadinten saumi.
Saur Allah dina hadis kursina dicarioskeun min khamsi shalawatin kulla yaumin wa lailatin kullu salatin bi isrin fatilka khamsuna salatan. Hei Muhammad, tong teueung anjeun, tong hanyakal anjeun. Sanajan di kamina salat asalna 50 waktu, tapi ayeuna jadi 50 janten 5 waktu. Dina masalah padilah jeung ganjaranna mah sami sareng nyaeta 50 waktu. Naon sababna? Sabab saur Gusti Allah ganjaran tina saban-saban sasolat eta teh 10. Berarti lamun teh mah urang salat 5 waktu dina sadinten sawengi sama dengan 50 kali salat. Tah eta pisan ngajantenkeun hikmahna. Urang sadayana memperingati kitu tanya di Isra-keunana sareng di Mi'raj-keunana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dina salat geuning aya awasan tahiyat. Eta teh lamun urang mah terang, lamun urang terang eta awasan tahiyat dina salat eta teh nuju ngabadikeun antawis pertemuan Kangjeng Rasul langsung sareng Gusti Allah. Kapan pas begitu dibuka hijab dina badan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, didinya Kangjeng Rasul kenging wahyu, kenging ilham dugikeun ka Kangjeng Rasul dipiwarang ngaoskeun salam penghormatan ka saha? Ka Allah Subhanahu wa taala. Saur Kangjeng Rasul macakeun salamna atanapi penghormatan ka Allah kumacakeun at-tahiyyatu lillah. Itu diwalan ku Allah Subhanahu wa taala kalawan walaran anu sampurna saur Allah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Didinya Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam emuteun ka umatna ku bakating hoyong kenging kasalamatan ti Allah dugikeun ka Kangjeng Rasul macakeun assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Disambut ku para malaikat macakeun kalimah dua syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Dicantenkeun we bacaan tasyahud ngalambangkeun eta teh naon pertemuan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung sareng Allah Subhanahu wa taala. Naon atuh hikmahna pangna urang memperingati ieu acara Isra Mi'raj teh teu aya sanes hikmah anu kedah dipetikeun sadayana lintang ti tingkatkeun kualitas iman jeung takwa dengan memperbaiki salat. Gitu. Tekenging cuma ayeuna umal tahun aya we Isra Mi'raj memperingati kitu tah ari salat kedua kene berarti tacan kapetik hikmah jeung buahna. Tah dimulai ayeuna upami tacan coba petik hikmahna dina eta Isra Mi'raj. Nah, setadi oke tingkatkan kualitas iman dan takwa dengan memperbaiki media sholat. Naon atuh sholat? Kapan dijawab ku si Ucu teh kieu? Sholat, apakah itu sholat? Ibadah yang tak boleh telat. Patokan salat teh aqwalun wa af'alun muftatahatun bin takbir wa muhtatamatun bin taslim. Eta patokan salat teh. Mata nitip ka sadayana di zaman ayeuna pisan kita tanya sebenarnya eta non muslim anu bakal ngahancurkeun kana akhlak ujung anggeanana orang muslim. Tingali di zaman ayeuna sejadah terang sejadah nu sok urang diangge salat, sapatu nu sok urang diangge sadi dinten saban poe saban wengi sapatu dapal tingali. Nah sejadah kapantos aya gambar monyet itu. Memang aya gambar Allah, tapi tingali lukisanna gambar monyet.
mata kahade bilih itu tanya bilih ngamaksad ngagaluh sejadah tingalian heula dina sapatu ngadampal di bagian bawah ada sok anda kana tanda aya lapan Allah jeung lapan Muhammad waspada eta teh produk non muslim tujuanna ngahinakeun we ka muslim eta mah gitu da ayo batur mah kita tanya ngahancurkeun urang sadayana ku gelut mah tos moal wanieun ku zaman ayeuna mah gitu tapi secara halus ngadamel media sosial gitu tah dunia maya mata kahade dina dunia maya dan memang eta nu disebat ke dunia maya teh aya kamanfaatanana aya kamadahatanana memang boleh dikatakan bid'ah eta dunia maya tapi antawis dolalah jeung hasanahna kumaha urang anu ngagunakeun mun ningali kadinya mah da TV oge bid'ah di zaman Rasulullah kabacan ayat TV leres bojong-bojong TV foto ge kabacan ayat komo aya TV gitu ngan cuma dina eta TV hasanah jeung dalalahna kumaha urang ngagunakeun mangga we eta gunakeun sebaik mungkin ka eta sing waspada kita tanya aya ancaman ti non muslim anu secara halus nitip kasadayana berkuat kita tanya naon ahli sunnah wal jamaahna tali silaturahmi sareng papada muslimna kiatan sakolana getolan ngingkana-kana musim kieu kita tanya belajarna tingkat ke pandai we ngadua ka Allah Subhanahu wa taala urang sakolahna eta teh disebat teh perjuangan doana ku media salat naon sababna saur Kangjeng Rasul lamun teh mah urang di alam dunya teu ninggalkeun salatlah anu jaga dina poe kiamah bakal ngajantenkeun cacaang kami urang sadayana petunjuk jalan jeung bakal ngajantenkeun kasalamatan kami urang sadayana lamun di alam dunya teu ninggalkeun kana salat gitu teu ninggalkeun kana salat tapi sameulihna lamun teh urang ayeuna ngaku di alam dunya agama Islam kana salat caduk tah jaga dina poe kiamah moal lebet kana surgana Allah tapi maka lebet lagi kana nerakana Allah ku Allah dihijikeunana jeung si Fir'aun jeung si Qarun jeung si Haman dihijikeunana oge bahkan bakal dihijikeun sareng saha sareng nyata Ubay bin Khalaf anu ngajantenkeun musuh besarna saha Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'udzubillahi min Kupina bangitan kami ngadogikeun sapatah dua patah kata ti ibados di alam cekakeun sakitu bae mudah-mudahan sakali deui sing janten motivasi kami urang sadayana ningkatkeun kualitas iman sinalengan takwa ku jalan memperbaiki salat amin ya Allah ya rabbal alamin kakirangan sareng kalangkunganana oge dina lepatna nedak tawakuf kasadayana margi sim abdi mah afunnas ajhalunnas ahqarunnas itu tanya numawi hapunten kasadayana wabil khusus eta ka ibu kepala sareng kepala dewan asatidu al asatidah nu aya dina ieu sakolahan sakali deui sim abdi ngiring ngadoakeun sing abdi ngiring ngarojong mudah-mudahan ieu sakola SMK anu teh perjuangan sing ditantayungan ku kasalamatan ti Allah Subhanahu wa taala sing nyetak kana generasi anu manfaat maslahat dunya sanarengan akhirat oge sing tambih-tambih dina kamajengan dina sanes kantena amin ya Allah ya rabbal alamin al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfir lana wa liwalidayna amin. Khudh ma sofa wa da'ma kadar wallahu yuwafiqu ila aqwamit thariq. Hadza Allahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi